kan ngenahin nek jarah bae minta anter jarah tuh bisa babacan ya Allah ya Rabbi jarah tuh bisa ilah hadarat-hadaratan teu kudu hadarat sia cicing di dinya. Hai ahli kubur aing datang ya guys ya Fatihah. Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah. Waktu keur Kangjeng Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa ji ceknya aing can ngadoanya geus ngadoa didelekeun lagu Kangjeng Nabi Musa aya aki-aki keur kieu bae didengekeun we ku Kangjeng Nabi Musa aki-aki ceurik hebat amat cek ieu ngadoa aing teu bisa ceurik aki-aki ceurik dengekeun ya Allah ya Rabbi bangga Kangjeng Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik hebat lain lalagani hebat jasa Gusti lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti Gusti abdi mah moal mentah ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti Gusti mah mauni segala rupa kejadian teh Gusti kejadian naon bege jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa naon menta kukumaha aja kabege meunang Gusti ieu mah ngan sakadar abdi mah unjukan abdi deukeut jasa jeung Gusti abdi cinta jasa ka Gusti. Oh Gusti sayangku aku cinta padamu Gusti sebagaimana aku cinta padamu engkau pun cinta kepadaku. Tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb akan ku peluk dirimu akan ku kecup dirimu jadi Kangjeng jadi kieu ieu budak kadoa wah teu beres aju kieu engkau kepeluk ya Rabb ya Allah engkau ku belai ya Rabb ya Allah engkau ku kecup ya Rabb ya Allah. Tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Allah ya Allah setelah engkau aku peluk tidak akan ku lepas sampai kapanpun. Waduh selalu engkau ada di pelukanku ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb datangan ku Kangjeng Musa hai sakumaha kabebene sia saya ngadoa kos gitu mata maka bebene aku cinta padamu ku belai rambutmu. Waduh Masya Allah senang aku bersanding denganmu satu hari tak bertemu rindu rasanya. Waduh eta mah kos gitu mata maka kabobot carekan ku Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Musa na dicarekan ku Musa ulah sok sacurakan carekana eta teh hamba aing anu deket ka aing pohonyana ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana nu mantak boga perasaan aku aing teh dipeluk ku nyana aing teh dikecup ku nyana aing teh dibelai ku nyana eueuh deui pangomongan iwal ti bahasa model kitu lantaran nyana mah bodoh make bahasana model kos kitu aing teh deukeut ka nyana aing deukeut ka nyana nyana deukeut ka aing ulah sok dihaharuan eta Gusti bahasana iya tuh jelema bodoh mah kaja emang nu bodoh mah kos itu nu penting mah nyana ngaku ka aing nyana ibadah ka aing ku kabodohan nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana lu bodoh mah nu bodoh jampura bae ku aing tuh nu mantak urang untung jadi jelema bodoh anu pinter mah udang dipeting mandi wudu terus kemudian sholat tahajud lamun encan husu lantaran pinternya ka husu dicarekan ku Gusti Allah tapi nu bodoh mah asal hudang ngalah wudu salih sholat tahajud Allahu Akbar tolin ahad Allahu Akbar sadarat SD hudang-hudang jam 7 subuh teh subuh eta teh kan sakurang mah teu bagus eta emang kurang nama tapi Allah ngalem beus ya ulah keur salat keur hudangna doang ge kiih aing geus ngalem ka sia
mantak aki-aki mah hudang tipe tinggi deuleu jam ceknya jam 2 ngel kene amat be ieu lamun lain ki aing mah teu hudang ki nyana bari ngomong di jero hatena deh ieu ki Gusti Allah tah aya Gusti Allahan kan ya abdi dibere bekser ku Gusti gara-gara bekser abdi teh hudang di peuting jahorenganan sok hudang di peuting mah para nabi para rasul para wali abdi ge hudang sanajan bari jeung ki reup hees deui eta geus ganjaranna gede jasa eta aki-aki ge teh kudu tahajud aki-aki mah kitu bae menang 5 bulan nya lagi boga perasaan oplo amat aing hudang hees rumaning salat ngan keur carita hudang doang ge aju boga pikiran kos kitu eta hebat jaga-jaga teh aing keur ngora mah sehat tilok aing teh hayang ki ti peuting barang geus kolot ku ari mah kedeung-kedeung ki ya hudang ti peuting teh jam 1 hudang jam 2 hudang jam 3 hudang mikiran nyana janu sok hudang ti peuting mah rasul janu sok hudang ti peuting mah nabi janu sok hudang ti peuting mah para wali para ulama salafus sholihin berarti aing ge meureunanan ku Allah dijadikeun wali aduh tolol tak kita karena hudang doang bisa jadi wali ih tah tapakur kos gitu gede ganjaran geus bae geus ulah salat geus aki-aki mah di cenah kieu akur amat ya kula ge tilok salat aing anu mantuk aing ngomong gitu ge nyaho sia tilok salat ngan di blon-blon penmannya jeung salat teh ieu carekan Kangjeng Nabi Musa antap kan eta hamba aing kabisana sakitu antap geus deukeut ka aing oh cak Kangjeng Nabi Musa horenganan dedeketan ka Allah mah sakumaha kadar dirina nu penting mah nemah bae aing mah boga ilmu teh sakieu aing mah boga ilmu teh sakieu ku ilmu sakieu ku aing deuk dipake ka Allah asal nemah tadarruk DP ka Allah boga rasa ku bodoh aing daripada jelema pinter agul ku pinterna maningan nu bodoh ngarasa bodoh ge di akhirat bakal hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter deh pinter aya di aing segala rupa di aing beuh lik anu ngalehkeun aing beuh dokter aya di aing insinyur aya di aing dokter rendos aya di aing lu ka abi aing mah pinter jasa dik caritakeun naon coba alam aing mah nyai dik caritakeun urusan astronomi aing mah urusan perbintangan dia nyaho aing mah nyaritakeun urusan tumbuh-tumbuhan dia nyaho hei dosen aing mah ngadosenan di universitas anu universitas aing mah geus saluhureun sagala rupa beuh aing takabur ku ilmu dibandingkeun jeung sanajan nya ibadah ka Allah dibandingkeun jeung nu bodoh ya Allah ya Rabbi abdi mah jasa kikieuna dibere ku Gusti nemah abdi ku bodoh abdi tapi tetep abdi ku bodoh abdi hayang salamet mudah-mudahan we bodoh abdi moal kasalamatan Gusti jasa kieu bisana abdi mah abdi bodoh tapi abdi kos jelema pinter Gusti nu pinter mah ti peuting telok hudang abdi mah du bodoh tapi hudang lu pinter mah ti peuting telok maca sholawat abdi bodoh tapi abdi memaca sholawat tuh abdi bodoh tapi kos lu pinter itu pinter tapi kos lu bodoh Gusti ku bodoh abdi mah hayang disalamatkeun we jaga di akhirat tetep abdi mah embung ka neraka Gusti kajeun diseret ku malaikat abdi mah embung deuk lumpat ka surga Gusti cek Gusti deuk jalan mana minta jalan abdi tuh pan ngaco atuh ngaco emang nu bodoh mah ngaco tuh atuh nu bodoh mah emang ngaco tetep abdi deuk lulumpatan diseret ku malaikat abdi embung Gusti kajeun ku kumaha parangsana kumaha meureun eta bodoh pan komo lagi itu kan nu bodoh mah tetep abdi mah kajeun ku kumaha embung misalnya abdi dibalangkeun ka neraka tetep abdi mah deuk hudang naik kajeun ku kumaha abdi mah we dibelembung kajeun ku kumaha tetep abdi mah deuk neangan jalan ka surga loh kajeun ku kumaha jalan tol aya jalan biasa aya jalan batur mah teu nyaho jalan cecopet ge abdi mah nyaho geus abdi mah deuk malipit los pokona ka surga bae kan ngaranna jelema bodoh atuh pan kamun kadang kudu pinter mah setolol amat emang di akhirat kos kumaha emang deuk kebelar aja tapi tetep bae ku kabodohan nyahana Allah ngalem heuh atuh geus daripada nu pinter nyaho jalan tapi henteu ngalaksanakeun mending nu bodoh acak-acakan los
Oh gitu deh ditimbang sih boleh ditimbang abdi mah tuh jaka rasa amal abdi mah jatuh bara ragus untuk rasa abdi mah begitu ditimbang kabeh salat babul pangeran geus teu kudu ditimbang abdi mah dia salat abdi jore puasa abdi jore zakat abdi jore segala rupangan abdi mah muga neraka sakitu doang geus sakitu abdi mah kajian kuku mah ge embung bae kokojotan abdi kajian kuku mah ge sia kokojotan kumaha henteu kokojotan kajian kuku mah ge tempat di sorga jang sia mah sisina bae Gusti di sisi cek jana mah meureun bapak kolotnya anak kunaon tah ngomong gitu bodoh makan ngomong kos gitu tak eta nu bodoh ngomong kitu Allah ngalem daripada lu pinter teu ngalaksanakeun mending nu bodoh ji atuh nu mantap nu bodoh mah ngeunaheun jasa jadi nu bodoh mah indah jasa di sorga teh jang tempat-tempat nu bodoh Masya Allah mantep jasa di sorga mah nu barodo loba jasa bakalna anu teu wau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna eta bakalna ka sorga nu teu wau jeung judi eta kan bodoh ngaranna ka sorga nu teu wau jeung mabok eta kan bodoh ngaranna eta ka sorga nu geus kitu ngaranna anu teu ngridit janjana mah sieun geus teu kabayar bodoh kan ngaranna eta bakalna ka sorga eta nu geus kitu anu pinter ngridit dah jahanam teh mata mending bodoh teu mah geus kitu sia emang henteu nyokot duit di bank embung aing mah sieun aing mah bodoh aing mah ngarasa bodoh sehingga henteu salamet sorga heuh sia mah usi motor ku ari mah teu kudu make DP asal aya KTP bae embung aing besi ka henteu kacocokan ka ditu lah geus aing mah ngarasa bodoh henteu aing mah kajen naik sepeda bae lah kajen lah atawa leumpang bodoh sorga heuh sia mendingan ka ditu tuh raramean ku ari kur aya di ditu embung aing mah salat duha bae lah aing mah ngaranna bodoh ieu sia salat duha kudu husu bae kajen aing mah teu husu kan penting mah tarangan hideung bagus lah geus bae ke aing nuduhkeun ka malaikat ulah sok ditimbang-timbang deuleu tarang deuleu tah teu kadeuleu sakieu hideungna urut naon eta ulah nyebutkeun naon hideung malaikat ya Gusti ya tarang hideung mah balangkeun maksudna bodoh ieu mah keur carita nu bodoh tapi nyana ngalaksanakeun sorga di emang umat dongeng kan tadi nu ngadoa ka Gusti umat Kangjeng Nabi Musa eta bodoh malah Kangjeng Nabi Musa nu dicarekan ku Gusti antap kan salah Gusti eta ngomongna bodoh nyanan itu bodoh mah tuh kabeh salah ngomong antep saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna aing nyaho ja pamere aing bang nu penting mah DP na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing dideuleu jadi nu bodoh teh daek salat taku salat da bae ge nu bodoh mah geus bahara adapun ge di ka neraka geus sakedeung lah tak aing mah cenah kos kitu gadang sebel atuh geus geraheun ka surga aju ka neraka. Nah iya kan mantap bodoh tapi make hebat ngadoa aku ngomong emang ngadoa make bahasa urang ngadoa mah jamenta ulah sok aju ngariung bau datang ke urang naik kieu yang angel mah turun deui sugan teh mah deuk robana atina pidunya hasanah geus naik urang turun deui datang ka titadina amin kencang datang ka lalaunan datang ka malik ngadoakeun teh kubar edek tak kiai malik dilanat cadak atuh ngadoa mah kada salamat ulah loba cara Kangjeng Nabi sih geus make urang lamun ditangariung ye ngariung kiai ustad urang mah aja cenah jatuh bisa hadiah make urang Fatihah ka hiji jangan saya ayo kadekan Jang Umar nah Fatihah ka hiji Umar Al-Fatihah Fatihah kedua Bakar Al-Fatihah beres emang masa gitu-gitu kene tangan di Arabkeun doang Fatihah katilu dadap jeung waru Fatihah beres dolin amin
Allahumma sholli ala sayyidina amin ya Allah ya Rabbi. Ieu tadi anu disebutan teh men tadi salametkeun di kuburna, dilegakeun di kuburanna, dicangkeun jeung hari rup men tadi bere salabar, men tadi bere jamuga, men tadi bere mararaju, men teh saralamat. Wa sallallahu ala sayyidina alhamdulillah rabbil alamin. Eta doa eta. Ye, cak nomi lumban ieu. Daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun. Ieu geus kiai itulah diondang kurang lah. Geus engke mah ngariung ieu bae ieu. Bener. Mas ngariung deui mang diondang ngariung kita mimpin. Mah teu bisa cara nu kamari. Tuh, orang ku ngaji kan ngeunaheun. Neuk jarah bae menta anteur, jarah teu bisa babaca. Ya Allah, ya Rabbi. Jarang tuh bisa ilah hadarat-hadaratan teu kudu hadarat sia cicing di dinya. Hai ahli kubur aing datang ya guys ya Fatihah beres eta ngan ulah gandeng-gandeng pasti aya nu ngadenge waduh wali tanaon ya eta sarua gitu-gitu keneh gitu-gitu keneh kudu dibejakeun mah gitu-gitu keneh itu teh beda ngan eta mah diarabkeun doang gila hadarati ila arwahi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimin eta mah diarabkeun make bahasa urang teh abah kula datang ye atuh sarua aja kanjeng Nabi kan jinakum zairin antum lana salafun wa nahnu alaikum tabun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun sallallahu eta mah bahasa Arab jinakum zairin abdi datang zarah ya sarua bae bah kula datang zarah ya ka abah ye Hayang naon sia. Tungtung udah jadi dukun gitu. Tapi bener ya malah ganjang nu bodoh teu kudu hese-hese. Teu kudu hese-hese gitulah. Kau mau datang ka bangsa ulama ka wali be di jauh keneh. Wali geus kieu bae, Bang. Wah, Junet tuh. Kanyawan gua aing teh datang. Geus. Ku lantaran boga keyakinan si bodoh teh ieu wali mah teu maot. Geus datang ge. Dadah wali. Dadah wali. Nyana boga keyakinan ban wali mah neuleukeun. Dadah. Cak babaturan yakin dadah aing mah dadah ka wali mun geus ka deuleu aing mah pokona geus kieu bae pokona sia mah ulah nurutan aing mah geus kaelmuan ku aing nang ngaji di Cilongok aing mah ye datang kana Tuhan Syekh Syarif Hidayatullah abdi datang ka dieu ziarah ye abdi ngirim Fatihah Al-Fatihah beres ulah hese-hese Masya Allah geus ulah hese-hese datang ka urang neangan muzawir hareup muzawir hayang dibayar mah teu ikhlas teu nyambung sarua bae deui cak muzawir dasar sia mah pelit ieu tung ribut urang jeung muzawir nah ieu sakali deui ulah hese-hese nu boleh tah contoh tadi nu bodoh keur ngadoa ka Gusti Allah ku Kangjeng Nabi Musa disalahkeun Kangjeng Nabi Musa nu carekan ku Gusti antepkeun bodoh ngan nyana hayang ka aing sakitu bisana aing pangeran leuwih nyaho ku kabodohan anak geus jambura ku aing cek Kanjeng Nabi Musa pan abdi titah ngalempeng-lempeng mah lain waktu kos kitu dakwah ngaji lempengkeun engke nyana menyerap hari hajunanya keur kieu aju disalahkeun mah nyana gatung ke moal daek ngadoa deui ceuk pangeran ye ulang ke mun keur ngaji bejaan dakwah ari keur praktek antepkeun heulana oh kitu atuh dibere metode Kanjeng Nabi Musa masya wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum kufar munafikin tasararumpa ka Allah innahum laminkum bahwa manehanana teh aya di golongan aranjeun kabeh aya mukminuna di hadapan mukmin tasararumpa bahwa manehanana teh ngaku mukmin padahal mah wa ma hum minkum padahal mah teu sabakatul hiber acan nya da iman teu iman sama sekali Masya Allah ieu ku ari di urang teh ya Allah
anu pakai dalil teh Bhinneka Tunggal Ika kula sok mengamati kula mah HP teu boga TV teu boga tapi sok mengamati dengan dalil Bhinneka Tunggal Ika kok anu di luar kamanehanana teu dianggap Bhinneka Tunggal Ika berarti salahnya Bhinneka Tunggal Ika kejang mengkelompokkan dirina salah lalu dianggap lamun kiai henteu akur jeung jana dianggap teroris tidak Bhinneka Tunggal Ika jadi dijadikan senjata Bhinneka Tunggal Ika nah ieu teh kafir sumpah di hareupeun mukminun bahwa nyana ge ieu akur jeung nyana kelompok mukmin padahal wa minkum tisai tiga acan kafir ketika babarengan jeung mukmin nyana teh milu mensejajarkan diri adaptasi. Wow, luar biasa nyana ngadempet mukmin nyet berdekatan jeung kiai dan lain-lain sebagainya. Sebab nyana kan minoritas nyana teh kudu berdampingan jeung kiai. Nganggapna ideologina sarua dan lain sebagainya sarua bahkan make kopiah bahkan make samping nyana. Weh, pakai samping, pakai kopiah, tasbih, mawa, kafir padahal. Kafir. Ya Allah ya Rabbi. Eta tah. Nyana teh naon kitu ngaranna adaptasi teh datang ka kos kitu. Adaptasi teh datang ka kos kitu, ngomong lemah lembut dan lain sebagainya. Di balik eta teh padahal mah eta teh deuk nyokot hate urang. Deuk ngaluluhkeun urang. Ke satu saat orang bakal ditincak kumanehanna. Wa yahlifuna billahi innakum laminkum wa ma hum minkum. Padahal mah walakinnahum qaumun yafraqun. Nyana pasar mah kaum anu sieun kaum mukminin teh sieun sabenerna mah. Ulah-ulah aya naon kagarak dibere demo 212 bae ge. Sieun kafir teh gadege Allahu Akbar. Sieun. Eta ge encan nyaan eta kakarak lalaudan tah lalagaan kegeus nyaanna makan urang Banten teh geus moal make samping moal make calana sataranjang beuh urang Banten emang kumaha kitu cenah mah pokona geus nu aya keris tarang haung ge dikeluarkeun ku cenah Banten emang kumaha kitu ieu Banten teh sejarahna lain lalagaan terkenal di luar negeri di Belanda teh lain lalagaan Banten mah pokona mah geus teu nyaho nasehat kana mah asal perang geus Banten mah kos kitu jana mah. Henteu geus teu jaho eleh teu jaho menang pokona mah aing mah geus teu nyaho naon mah ka Jakarta we gelut we pokona mah. Mun ditanya deuk ka mana Jakarta, deuk naon gelut. Ieu ngagelutan sa pokona saha bae. Banten teh mah. Teu puguh jana mah Banten mah. Ye, tugas urang Banten tarurun. Nah, kamari kan jan tarurun tah mah kakarak lalagaan doang. Ye, awas. Deleukeun coba lamun Banten geus turun ka Jakarta. Membabi buta ujiannya kuari gaya nunggu ngasa golok bae kadang-kadang anak dan coba tapi boga sejarah Banten mah dia bakal perang deui engke jeung Baduy aing nyadar aing ge bakal ngeleh perang jeung dia tapi kaluhun aing kita perang jeung daria ngan aing memang perang dek lelempangan heula ka negara dia ku aing dek di deuleu di negara dia saha nu hebatna jadi aing mah harebat kabeh tapi aing ge bakal ngeleh tapi tetep bae aing bakal perang jeung dia eta bahasa Baduy eta campur Bandung setik tuh la ya wa yahlifuna billahi innahum laminkum kuari terus ka urang teh terus ngadegetan bahkan non kitu garana misionarisna kudunya urang teh nu disakolakeun ka Amerika aya sabaraha jang kepentingan Jawa Timur Jawa Tengah jeung Jawa Barat sabaraha misionaris nu aya di urang sabaraha anu bergerak ke kampung-kampung bergerakna di mana kita kudunya tak kiai tak kos kitu besi aya engke jelema nu lemah lembut dan lain sebagainya horo kadeuluna hebat jasa aju nu horenganan deuk mawa haritanu paneta kos kitu ieu misionarisnya di urang teh kos karana itu tah horenganan deuk mawa si eta nu saurang di teh sakarangarana
tuh sieta dan sieta Indonesia mah jangan nyekel negara teh emang saha kitu tah sieta jeung sieta tuh dikubah tuh sieta jeung sieta aman Indonesia teh kajian sama urusan zahir ieu ja asli menang Gusti Allah ngan ieu bae horenganan kafir mah wa yahlifuna billah sumpah ka Allah innahum laminkum nyana teh sumpah di hadapan mukmin bahwa manehna mukmin wa ma hum minkum padahal man teu saeutik kacan walakinnahum qaumun yafraqun tetapi manehna sebenarnya mah kaum anu sieun nyana mah kos musyrikin besararieun musyrikin kafirin sieun ka mukmin mentakwari di Amerika loba anu asup Islam, Jerman loba anu asup Islam, di Inggris loba anu asup Islam. Kejadian perang Baghdad, kejadian perang Suriah, satu sisi ieu kerugian jeung kekalahan luar biasa. Di sisi lain bisa jelema loba anu asup Islam. Perang teh hikmahna seperti kos kitu. Ambalayah ku anu asup Islam teh. Ribut di Amerika gara-gara gereja dijieun masjid, ka urang mah teu pati rame kan. Di Perancis aya hiji gereja bertahankeun belum jeung masjid di urang mah kan teu aya teh berita-berita kos kitu lantaran anu boga satelitna ieu kan batur kan dijual di urang sehingga berita-berita anu ngaharumkeun agama eueuh ka urang ngaharumkeun agama teh urang teh berita anu memojokkan Masya Allah padahal mah di Amerika kuarin arasup Islam loba orang gedean ke arasup Islam di numantak di orang berkibar bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta kamari seputar bulan Mulud di unggal negara bendera eta teh berkibar di orang dibeulem ku NU masalah ieu mah keur carita alal haq masalah teman meulem dengan motif nama jadi tambah politik ieu tambah kos kitu lain meulem la ilaha illallah na lain ngan berani teteh meulem la ilaha illallah ulah mau rikak bulu kunaon make dibeulem atuh geus bae teh kudu dibeulem politik pada tangga kos kitu teu mungkin lamun lain latar belakangna politik bahasa NU meulem kudu la ilaha illallah bocah eta mah hitung-hitung Quran buruk bae ngomongna naon geus sabodo sia tapi nu jelas bae eta kalimatun thayyibah la ilaha illallah nu kudu diagung-agung nu kudu dipusti-pusti sing hade kok dibeulem politik jahatna datang ka kos gitu masalah ieu mah geus tapi dikibarkeun di Amerika dikibarkeun di RRC dikibarkeun di kitu Moskow dikibarkeun di Turki dikibarkeun di berbagai negara la ilaha illallah Muhammadur Rasul endek aya naon sih di Prancis di Inggris di Belanda dikibar-kibarkeun serentak ibadat berkibar bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di urang nu ngomando di urang teh budak-budak laletik bawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah benderana aya ceramah di Barawa nya meuli aya ceramah di Barawa eta nang saha eta jahat TIU asup ka urang batu nya huruf ja biasa bae FPI ja biasa bae kalau tapi budak letik mawa bendera meuli la ilaha dikieu-kieukeun lah kalurah ge rah nih lah enggak boleh ye cak lurah aing aduh ngaladenan salah camat banget dah ya bila perlu nyerena di kairung camat kan la ilaha illallah maksudna nang saha eta gerak sorangan wallahu alam dibalik ieu ku lagi sok renung bae ji aya naon sih ke budak-budak letik mau bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasul beureun budak letik nah hayang ka sorga sebagian orang NU meureun embung ka sorga atuh tiang kitu bae meureun ji cenah tah mah sapira naon ja urang mah anu dianggap ieu mustika ja urang mah embung ngahinakeun embung meulem eta mah cenah politik berarti sia kuari ieu keur dikuasai ku politik teu bagus tinggal kitu bae atau tinggal dikuasai ku politik teu bagus atau bakena naonan atau bakena daya kanan kira-kira atuh teu bagus mah politik ulah atuh steril atuh ji urang bilu deka mana moal kebal deui kan paeh urang tuh kaget sia kan aing ge kaget aduh
law yajiduna malja'an law magharatin law mudakhala kafir masienan kamu minin ku sieun-sieunanya nama sebenarna mah lamun manggihan mah jangung si model bentengan atunis daya nyana datang ke bentengan ngararungsi nyana ku sieun-sieuna kamu minin neangan jang nyalametkeun diri lamun manggihan guha-guha jang nyalametkeun diri niscaya lawallau ilaihi nyana bakal berangkat menuju guha law yajiduna lamun nyana manggihan mamudakholan tempat-tempat ararasuk liang-liang atawa naon bae jang nyalametkeun diri anu nyana bisa asup kadinya tur salamet lawallau ilaihi taya manehanana arasuk kadinya jang nyalametkeun diri hum yajma'un gegeraan maka kakarak ngadenge-denge endek demo bae ge hari tadi di Jakarta ieu teh sabaraha ratus kafir anu berangkat ka Singapura ka sieuna je kula makan teu nyaho ngan sok memantau bae maca koran tilok boga HP henteu aing mah TV ja beritana kos kararitu ngan osok ge bae eta di bandara numpuk amat emang kieu ka bandara ulah loba omong bandara numpuk di bandara numpuk kafir di Singapura nyalametkeun diri iya ayatna orenganan iya ayatna ta law yajiduna malja'an law magharatin law mudakhala lawallau ilaihi wa hum yajma'un nu manta kafir Amerika nyeun Apollo di luhur teh eta teh ajang ngajadikeun malja'an deuk ngajadikeun malja tempat ngungsi ketika engke bakal perang dahsyat di alam dunia pemikiran manehanana engke orang-orang Amerika orang-orang gedean dek dibawa ke luhur melalui Apollo dek cara ricing di luhur pemikirannya kan seperti eta pemikiran kafir itu seperti kumbung-bung napae Reagan paeh bae Jimmy Carter paeh tejan paeh ja je Bush paeh jan modar ji tinggal Obama encan mah encan bakal lah paeh sarua bae John Kennedy baheula aja paeh bau raja anu luar biasa diktatorna paeh sarua bae pararaeh kabeh ieu nya dan deukeun Apollo nya negara di luhur nu hampa udara maksudna ketika aya kericuhan peperangan embung paeh dibawaan ku Apollo ka ditu per detik ieu can berhasil encan berhasil eureun nya nyaritakeun Apollo beak dana tukang roti kan di ditu mah hayang SG hararese pernah kejadian astronot teh barang datang ka luhur haus neangan tukang roti Masya Allah sakjana ini aing bisa paeh di luhur Masya Allah dikirim di handap ka luhur pan eta ngirim roti ka luhur biayana sabaraha miliar sakari geder ngirim roti doang wah cak Amerika aing kewalahan kos kieu tuh deh elek ki muslim benda kerep mah begitu benda dek diserang ku Belanda dia kapal di luhur kapal tentara Belanda dek nyerang benda kerep kunaon atuh ki muslim teh di sisi kapal tek nya ngetrok-ketrok jendela kapal tek es dagang es di luhur awang-awang cek Belanda ini siapa yang dagang ayo coba ki muslim benda kerep dagang es dari awang-awang atuh Belanda ge hayang kan lamun dibuka jendela paeh kabehan atuh langsung nyana instruksi tah langsung ka ieu non gara-garana itu pilot balik emang kenapa ada tukang es aku baca bayu i muslim aja kos kitu teh fi muslim benda kerep Masya Allah nah udah kula masuk ada gendongeng abah eta pohara amat lain jelema leutik berarti ki muslim teh anu diijazahan langsung ku Syekh Syarif Hidayatullah
Sesari Hidayatullah geus maot di muslimna hirup di gunung Cerbai Kertapa langsung datang Sesari Hidayatullah ngawujud ngawurukan eta bisa dagang geus di luhur kapal diketrok muslim es cak Belanda waduh makanya anu nundek di bomna benda nu dimaksudnya anak nundek di bomna teh pesantren benda kerep nundek di bom teh kiai muslim lah prak dagang es di luhur balik nah Amerika mah yang roti di luhur lamun dikirim ku Apollo kan itu sabaraha miliar ngirim roti hiji bae kita luhur gesan cek Amerika gesan geus ulah nyen Apollo ulah nyen tah teu kudu waliullah man teu kudu nyeunnan Apollo teu kudu engke ge bisa hiber sorangan waliullah mah behe lamun Ki Mansur Syekh Mansur atuh ti Mekah asup ka sumur Zam-Zam set eta muncul di dinya di batu Quran set dari bari gideug kieu jauh kene teh ka Banten ya Allah ya Rabbi atuh pernah di PDG nurutan asup ka sumur brek teu muncul deui untung bae aya insuna bah geus kieu bae wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun sian la yajiduna malja lamun manehna mararangi jangungsi atuh ngungsi ka Singapura kuari masyaallah puluhan ratusan Chinese ngungsi sieun aya urang Islam sieun teu kawan henteu lamun kemari ieu henteu ditahanan ku polisi teu ditahanan ku toko Asana Jakarta Oyag jelema Banten ditahan Serang ditahan Tangerang ditahanan jangan bodok daratan ka bener itu orok datang orok rok orok Banten maksudna atuh orok pandai gelang maupun bagi sambel nah ya cara tangga diturunkan aman terkendali nah eta kakarak lalagaanana untung Habib Rizik nyen kos kitu maksudnya naon gambaran lalagaan engke lamun bebenerana engke mohon aku hari ku siap pencap set siap kan bari aing bisa kan sakitu doang atuh siap ji di hadapan kafir orang ulah diome yai ya atuh leh horenganan ayat teh ieu mah kebeneran ye law yajiduna malja mun kafir teh manggihan jang tempat ngungsi benteng misalna bentengan lawallau ilaihi wa hum yajbahun niscayanya datang kadinya untuk menyelamatkan diri wa hum yajbahun bari gegeraan law yajiduna magharatin lamun manehanana manggihan naon kitu ngaranna guha-guha jang nyalametkeun diri lawallau ilaihi wa hum yajmahun cepatnya kadinya law yajiduna mudakhala lamun manehanana manggihan liang-liang tempat-tempat jang ararasup maranehana kadinya nyalametkeun diri ku sieun-sieunna ka para mukminin lawallau ilaih niscaya manehana daratang kadinya wahum yajmahun bari gegeraan kuari mah bentengan di urang mah eueuh atuh guha ge kitu keneh eueuh paling ge meuli tiket Singapura eta ge sarua meljaa ngaranna masyaallah. Urang lamun nyaritakeun seputar peperangan kan peperangan teh geus henteu etis. Peperangan teh dalain perang ena siksa. Di Baghdad dia perang malain kitu, di Suriah dia perang malain kitu.
ya perang mah kapan musuh adu hareupan adu kekuatan tentara perang ngaranna ieu mah lain kan bom budak leutik nini ake-ake lain perang penganiayaan kan perang mah adu kekuatan nyana ge geus membaca lamun adu kekuatan jeung mukmin moal menang kajian hukum mukmin mah dibere tiba-tiba ku Gusti Allah engke keyakinan asal geus kahareupan musuh bae mukmin heran eta asal geus ngahareup jeung musuh bae jelema nu tilok salat bae geus salat nah sundatan sia ku aya eta tilok salat eta tilok salat kobon nu sok salatna la ilaha illallah paeh surga ai syahid ai pikiran aya kadinya menang luhur agama ulah nu salat ulah wae nu salat nu sok judi nyampe ribut ya dadinya tapi waya perang mah nah hai tadi musuh teh geus tinggalkeun kartu perang sasalaman ya perang hayo salat henteu naon henteu aya encek cek hanya sial Islam madak adu kekuatan yang Islam ulah curang eleh di mana-mana tesieun ku tentara Amerika ya lah tesieun ku tentara Moskow Amerika asal ulah curang adu kekuatan kahayangna Islam mah kahayangna Islam dipapatkeun sian yupan eta emang naon dibaca eueuh heuy aya ge dieupan bae anu dibaca henteu aing mah nurutan bae mah tarolol budak Indonesia mah kos gitu geus teh jawanan perang teh jadi lalagaan ya Belanda emang kumaha gitu ye bangke lalagaan perang teh kurang Indonesia mah nah ieu lamun adu kekuatan adu hareup kahayangna kom orang Banten urang Madura urang Jawa Timur urang Palembang urang naon gitu ngaranna itu tuh Aceh adu hareupan jeung kafir kahayangna nya itu kamari urang Banten anu cicing di Aceh urang Banten cicing di Aceh haju ku urang Aceh teh ku naon kana ku gam manehanana kan dicurigai urang Banten diseret urang Banten ieu alal hak diseret set begitu diajak ka leuweung teh seserian begitu diajak adu kekuatan hayo boleh gelut heula ieu mah gelut di Aceh lain lalagaan gelut ieu mah bebeja jelema ka kula gelut ieu eleh itu ye belum ada apa-apanya sakianana Banten sial tak kebeneran nu diseretna jago deui aduh nu kabeneran jasa eta atuh lamun Banten sieu mah nu diseretna atuh innalillahi wa inna ilaihi raji'un wassalam selesai geus eta ku kabeneran nu gagah deui nu diseret watu tenar ku ari di Aceh teh ku ari teh tenar Banten eta urang Banten kabeneran jasa masyaallah adu kekuatan lain hiji lain dua siji dua tilu nyana sorangan menang ada bebeja ka kula eta kula ustad bingung kula ge ustad apa kiai sih cik kula teh mamang eta bisa hebat kos gitu kan pernah kula cenah sekarang puasa ge lasa barantu sabaraha cakiana tapi ku Allah geus dibere kitu kan timbul keyakinan anyar mukmin mah asal ngadu atuh ulah perang ngaluhurkeun agama Allah cewek neng ulah sieun neng satungtung nyawa aya di kandung badan kakak neng pokona ulah sieun kakak kalang dadana masyaallah karim aduh eta di urang mah cewek bae ge sanggup tarung cewek wah nah ilah sieun sabenerna mah kafir mentek urang teh aya dua tokoh di Indonesia satu Habib Rizik geus teu aneh dua Habib Lutfi menenangkan umat sarua ketika orang nyaritakeun Habib Lutfi tenang
nyaritakeun tentang pilpres amati ku urang pilihanana nyanakeun apa Jokowi apa Prabowo nya nama lain Jokowi Prabowo ahli toriko menenangkan umat disangka ka Jokowi boleh disangka ka Prabowo hegae nya nama masalah menenangkan umat supaya tenang datang Habib Rizik tidak mau tahu kita demo lagi takbir tinggal kula resep ya aing resepnya saya Habib kabeh deh Masya Allah resep kula resep bae tah iya resep itu atuh resep naon sebabna atuh kabeh ngangkat agama jeung bangsa jeung negara deuk kumaha beda tipena doang di beda tipena doang tuh kan ulah disangka iya lamun urang nyangka Habib Lutfi ka Jokowi kalantaran nyaritakeunana NU nyana datang ka TNI daratan kanyana pertemuan jeung TNI maluru nyana diundang ku Kapolda nyana diundang ku Kapolres nyana diundang ku Kapolri tuh kayak ngobrolnya jeung Menteri Pertahanan ya kudu ngobrol jeung atuh segala nu kamari jadi panglima teh sakara gatot tuh ngobrol deui jeung tentara nyana mah sebab naon atuh ahli toriko memual bisa dititah boro-boro sakelasnya ketua toriko sakelas nu biasa bagi ahli toriko mah moal kumaha aing bae tah urusanana ngomong keur ka dieu keur ka ditu kan nu penting tenang toriko ngaran menenangkan umat itu orang kan senang tenang gua datang Rizik resep aja udah gua berarti kan sarua nah urang udah salah membaca yes urang tinggal urang ngadoakeun Masya Allah mun eueuh nyarana mun eueuh nu nyana deuk kumaha coba ieu nagar deuk kumaha NU pulutai pletoy eta urang ngandalkeun NU nya waduh urang nu seneb nyana nu manggung urang nu seneb atuh itu mah sarua jeung nyanyi teh akur jeung NU teh nah nyana anu keur main urang nu seneb lah tapi kan aya Habib Lutfi tenang ku Allah geus diciptakeun model kos kitu tinggal sing hade urang kahareupna nah tinggal urang berbagai penilaian nah kajeun sama urang bangsa kitu naon bangsa Indonesia ieu kafir kafir mah neangan engke pemilu teh deuk ngungsi cieun nya mah kuari tiket jang menghadapi pemilu dekat Singapura teh geus loba jasa je sieun nya nama besi aya huru hara di Indonesia urang Indonesia deuk ka mana deui sanajan sieun ge deuk lompat ka mana ka Singapura boga duit ge teu bisa nya meuli tiket ka Singapura teu bisa aja pendi dibere duit data titah ka Singapura meuli tiket tak coba deuleukeun di mana manya meuli tiket di Cimone ke Merak sama tuh kula ya misalnya kula boga duit aja diajak ke Singapura aja jeung aja pendi aing mah teu jadi entah kajeun teh nyaho Singapura emang urang moal datang aing mah kajeun kuku bage ngandalkeun nyana ka Singapura ka Merak juga asup ke bandara ge lempangna ka mana nomor sabaraha teu ceuli datang nyahun hese mata kula mah lamun ka luar negeri neuleukeun nu mana ya nu nyaho nu mana jelok nuturkeun nu teh nyaho sebab naon engke geus ka ditu balik deui capek kula pernah nuturkeun nya pajar nyaho atuh terus bae terus horenganan salah berenget marah salah ban urang aki-aki teu marah urang capek mah adena bae eta kos kitu tah mantak ilmu teh ilmu pelba ieu nu mana nu dipake pelba ieu nu mana dipake kudu neuleuh di lingkungan lah orang-orang kafir sieun ka mumin sehingga manehanana neangan jang si
urang manggis teu kudu kikituanan tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan negara Indonesia aman, perjalananna tentrem, segala rupanana tentrem, ulah aya huru-harana naon, sehingga urang ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah tenang jeung tentrem, ningkatkeun derajat urang ka Gusti Allah tenang jeung tentrem, sehingga urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Polisina mudah-mudahan diberi jujur jeung adil, TNI na mudah-mudahan diberi jujur jeung adil, PNS na mudah-mudahan diberi jujur jeung adil, urang kiai ustad santri kabeh pedagang na mudah-mudahan diberi bunta mata hatena, sehingga ulah ayana naon di Indonesia menghadapi pilpres dan selanjutnya. Dibarakati umil Quran. Al-Fatihah. Duka dengan musonib dina ieu pasal rek nerangkeun habona. Aya istilah habona dina fikih. Habona teu pertanggungjawaban, nanggung jawab nu kudu diurus. Saha teh nu kudu ngurusan. Zaid rumah tangga jeung sarwiti boga anak imah tangga geus 2 tahun tuh alhamdulillah kuari ngalahir anakna di bulan Rajab di ngaranan Muhammad Rajbi. Rajab berarti teu kudu hese-hese. Bongana Agustus Agus, Desember Desi, Oktober Oktavia, babari bae jangaran begitu. Kameran keur sasapu ngaranna teh ya. Runta. Babari kolot bae lama begitu bae. Boga anak Ki Zaid teh kakarak sabulan aiprak eta Zaid jeung Nyi Sarwiti teh masyaallah cek sok gede. Badai datang berarti nyanang geus teu bisa ngendalikeun nu tadina surat cintana sehidup semati poho kuari. Surat cinta nu dijadikan mustika kunyana diteden di handapeun lamari kuari cekcok gede luar biasa gara-garana Sarwiti SMS-an jeung lalaki saja. Merajalela ya kuari. Awawe ninggalkeun salaki di Cikupa tarololnya saya. Nah, cekcok. Ternyata itu bisa dipertahankan. Zaid nibakeun tolak ka Nyi Sarwiti. Geus teu hayang deui aing. Taya kuari status akan pisah. Tadina tolak hiji susuganan we ka ditu bisa rujuk deui. Tanya deui Ki Zaid kumaha deuk rujuk deui teu hayang aing memoal ngaletak ciduh aing. Waduh. Keras Ki Zaid. Lain dirujuk tambah deui tadina tolak hiji jadi 2. Tolak deui lain 2. Sugan empe menang sabulan teh sugan empe. Nah, kuari ditanya deui lantaran karak boga anak sabulan. Nah, ieu kuari ditanya deui terus henteu. Lain deui terus endahan nambahan deui hiji 3 bain kubro. Dak aing moal balik deui emang kos eueuh deui bikang. Eta kos kitu tah. Kakarak modalnya anak ku aing, leuwih sinyana ditiir ku aing. Bahasa hawa nafsu teh kos kitu. Kesimpulanna mah teu pisah bae. Nah ieu nu jadi masalah anakna saha nu ngurusan.
Nukuri jadi masalah soal pengurusan anak. Ieu saha ieu nu ngurus? Hiji ngurusan mandianana, nyusuanana, kemudian kabelah ditu narbiahna, ngisingna, daharna, ka ieu saha nu ngurusan jeung saha nu ngabiayaan jeung datang ka iraha ngurusanana. Rapih di agama mah sebenarnya mah. Lamun urang nuturkeun Al-Qur'anul Karim bakal kos di sorga hirup teh. Nikmat. Salaki ngabogaan hak, pemajikan ngabogaan hak, diatur ku agama urusan imah sangga lanjut jeung enggesanana aya aturanana. Urusan kenegaraan rakyat jeung pemerintah cukup dina Al-Qur'an ngatur. Kangjeng Nabi geus ngalaksanakeun berikut para khulafaur rasyidin dilanjutkeun ku para tabi'in. Nikmat jasa hirup. Urusan muamalah dimimiti jual beli gade menggade injem minjem minjam meminjam geus aya carana sakitu rapih. Urusan ketetanggaan urang jeung tatangga geus aya kabeh geus cukup dina Al-Qur'anul Karim. Ngan kuari urang teh diserang ku Yahudi sehingga Quran teu meunang berkibar. Teu meunang we Quran teh jadi tolak ukur di hiji negara. Oh mau di Indonesia macan pernah make hukum Al-Qur'anul Karim. Padahal mah di Indonesia mayoritas Islam. Teu kuat negara urang teh sebab baheula ngiblatna ka Yahudi. Terus datang ke kuari coba-coba orang hayang negakeun hukum Islam di negara perang. Kita kula mendek nanya bae endek hayang apa henteu perang. Di jero majelis yang ngomong hayang ge. Balik sia ka imah. Daek perang bong. Kunaon yang lah mending ngridit bae. Bong perang. Resikona luar biasa paeh pan perang. Padahal engke paeh kuari pas maningan paeh kuari memperjuangkeun agama modar sorga maningan diangelkeun tapi paehna ka neraka maningan. Ya. Kuari mah mending kuari. Keluar berarti maju. Buktinya kita puasa Rajab bae itu. Berat negakeun agama teh pohara komo di akhir zaman kuari. Boro-boro urang dek make sistematik. Al-Qur'anul Karim dek diterapkeun sebagai sistem di negara. Cacak-cacak ngomongkeun agama lempeng bae. Lurah kasinggung, camat kasinggung, bupati makomo kasinggung biasa. Padahal mun ditanya agama nanaon sia Islam. Ketika nyaritakeun Islam nu bebeneran kasinggung sebab di benak hatina geus kalimpudan ku hawa nafsu. Sinar ilahina letih
tuh kanyawan letikna praktek agama Islam nyana asa-asa mentak di akhirat bupati, gubernur, menteri ditimbang jeung tukang toge lebah iman nih mah lebah iman atau beratan tukang toge tukang toge berat ya. Isi ya tukang toge bisa berat gitu aing mah baheula ngaji bae aju nuturkeun agama bae sabodo ting nagara bae geus aing mah teu peduli ih yang mah hantep sia mah emang orang gitu atuh dagang toge ge rugi bae aing mah teh lah pokoknya teu diarurusan luhur sama tukang toge dibandingkan jeung terlalu peduli tentang hukum-hukum manusia kuarina mah bagus kuarina jaga di akhirat mah rosak bakal pokoknya naik ke surga lantaran aya imanan ngan kekerbekan heula sabaraha kebal nanti ya 1500 tahun lah pancen kiai mah bangun ngayakinkeun aing mah yakin jah macaan bae Quran nyana nu teu yakin jelok maca Quran wani disanghareupeun ka Gusti Allah yo ayo mun teu ngrebek heula sia itu ku yakin-yakin bae lah cenah meureun bohong leg-leg kabohongan sia aya nyaho ieu mah keur nyarita tak ka urusan nu kos kieu geus alus al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam mun can anggeus moal ka dimawatan kang kieu mantap kurang mah kuari ngaji teh asalnya ho bae heula boh pedagang boh pejabat asalnya ho bae heula bener teh kos kumaha abeh datang ka imam merenung minimal tepati sombong teh oh aing teh horeng tepati bener tah minimal kos situ bae ulah asa aing dasi ambay-ambayan balok di dieu bola lede haju asa bener bae pan eta mapan ngaranna nu kos kitu mah tah katinggang tangga modar salah aing ngomong tah aduh Masya Allah minimal orang teh introspeksi aing orang teh berarti bener ya Masya Allah istighfar tepati rosa takabur sanajan ngajabat sanajan bergelut di ekonomi di satu saat mah nyana teh berpikir hayang ngabersihan awak itu sebabnya hoka bener lamun teu jauh ka bener mah datang ka paeh pan terus bae naudzubillah min mendak eusina ngaji teh kadanan ku langsung dipake minimal atuh jadi koleksi bae heula di jero hati jang engke jaga ketika geus hayang balik ka Gusti Allah aya bahas mun teu dicaritakeun nu aslina dikira hanya sakadar nyaho bae heulana sugan we geus nyaho mah aya pitulung Gusti Allah subhanahu eta lamun dibere taopek kos kitu tah bahasana mun teu dibere taopek mun teu aya ngaji aing ngaji sekarang ditu jasa ulah ngaji ka Cilemah dicarekanan bae aing nyangan deui Kiai Golkar bisa disogok oh iya babarengan jeung Kiai Golkar teh rombongan berjamaah masuk neraka jahanam sia ka ditu. Cek kiai, waduh eta cek Golkar sombong amat sekali-sekali aing nyombongan sia lah. Aduh. Tah ieu dicaritakeun pengurusan budak atawa boga anak edan, kemudian papisah indung bapakna. Mun kamari nyaritakeun pengurusan pamajikan jeung anak urang babarengan imah tanggana atawa ngurusan bapak babarengan imah tanggana ngurusan emak babarengan imah tanggana na kuari mah papisah ieu nu ngurusan anak ieu saha ieu nu ngurusan anak ieu ieu lah
Jadi kesimpulan nama di mana-mana aya dua pasang, sepasang suami istri boga anak, kemudian kandas di tengah jalan papisah, nah ieu kewajiban ngurusan anak di bawah umur memeh tamyiz. Iya supaya orang lepas tanggung jawab di dunia, salamet di akhirat. Alamat abeh tanggung jawabna mantep dilaksanakan ke di akhirat ketika di sidang kurang teh aman. Tania, aduh, komo nu nyandung mah ieu nu nyandung. Unggal pengkolan aya anak, unggal pengkolan aya incu, unggal pengkolan aya anak. Ih, tadu nyararandung teh lain jore nyandung na ambalayah teu ngurusanana tah goblok jasa tah. Tolol tadu nyarandung teh tololna kos kitu doang. Ai nyandungna mah dititah ku agama, ai teu ngurusanana tah. Pancena kiai kitu amat pang aing teh sedih jasa neuleuh awewe mamawa buntelan mawa anak ka ibah. Waalaikumsalam. Mana? Salam kitu datang. Orang mana sih nek Cikupa. Aduh bener ya. Iya macam kamu nggak lagi kemarin kita kawin deh. Emang tukang kawin nih jenazah lagi gula. Tetap tadi nanti neng daigunya macam di pelet beren gunya nanti. Nah di pelet itu beren bogo bay. Lalu omong jenek kiai mah. Iya bay anak kena urusan tanggal 2 nu hiji ditungtung nu hiji diais buntelan gede. Paneta orang Cikupa tolol aja saya takut situ. Iya nasib dari dikumahakeun. Insyaallah. Aya di nu kieu. Aya lalaki buka pemajikanna 3 ngancam ka pamajikanna. Awas ya. Kajian teh aing teh dagang kamu doa awas ya lamun datang kaki uci cicing aing. Ngancam pamajikanna. Sebab aing bau panjang ki ucina awas ya mun pokona mah sia lamun kai mah uci dicapi jak aing. Atuh jana bebe aja dia tolong. Aya bae. Sakjana aing teh nyaho meureun. Nyaho. Aduh Gusti Allah. Wis macam-macam nu nyandung mah gitu kan. Nu nyandung mah macam-macam. Atuh endeu ka mana nyana ngomongna kitu ge keur dihareupeun ketika teu balik-balik mah panjana deuk minta tulung ka mana. Atuh jalan tukang nyana. Waalaikumsalam. Sebenarnya mah cenah kula diancam ieu teu meunang ka dieu. Ajupan atuh ka dieu. Ah ulah gandeng cenah kiai. Siapa diancam monggo ka dieu ongko. Aduh, macam-macam. Nah, ieu hadona ieu. Zaid imah tangga jeung sarwiti teh kandas kemudian teu bisa dilanjut. Sedangkan boga anak gagarak borosot bubulanan perlu pengurusan anu intensif anu bener-bener positif ngurusan anak teu meunang ngabaikeun ta ieu dibabkeun di dieu ngaranna bab habona eta hifzuman la yastaqil ngajaga anak anu can mandiri dina urusan kahirupanana can bisa dahar sorangan can bisa ngisang sorangan can bisa make sorangan can bisaeun komo orok mah boro-boro dahar nyusu ge can bisaeun eta teh ngaranna habona pengurusan anu bener-bener kudu diperhatikan sebab ieu mah pan manusia kitu kene huwa tarbiyatuhu je ngadidikna ieu supaya rapih budak teh kumaha saha ta ieu lah dek diatur cek pikiran urang lamun aya orok kemudian papisah indung bapakna cak pikiran urang ge mun dibikeun ka bapakna moal beres moal atuh sebab bapakna mah paling urusan teh saminggu ka ditu mah paneangan deui
kajian kuku mage neangan deui emang kumaha gitu. Orok ieu lah pokona mah modal teh henteu. Mimiti nama bener bae nyana teh ribut perebut anak kabelah ditu nama terabaikan. Mentak di dia diatur. Saha ieu nu layak ngurusan anak. Cek di dia walinasu al-yakubiha kaum wanita lebih pantas ngurusan tentang anak, maka lamun lalaki ieu papisah jeung awewe, papisah suami istri aya anak rakeun urusan-pengurusan ka pamajikanana ngan soal nafkah nama tetep kewajiban salaki. Lamun kadola ku urang ieu pamajikanana bakal urusan. Kait temut laki. Lamun pamajikanana bakal ngurusan hiji percaya keagamaanana diana. Nomor kedua mungkin teka mamana manehanana teh tah kait teu naon. Ai kitu mah pamajikanana memang kurang dina agamana boro-borona naon? Boro-borona naon? Suntak sentak lagi luar biasa kanyahoan keur babarengan jeung salakina oge teu ocon kanu sejen api lain saya teh mah ulah lantaran ngabahayakeun. Nomor kedua teu ka mamana manehanana kitu mah isuk-isuk ka pabrik sore datang isuk-isuk ka pabrik sore datang atau ka Korea ka Thailand ka Malaysia ulah diserahan anak sama kos kitu mah boro-boro diserahan anak diri da ge teu bisa ngurusan ulah. Jadi kait hiji beragama nu kira-kira bakal ngurusan, nomor kaduana nyanana teu ka mamana. Atuh ka mamana mah ka mana ka Arab, kumaha ka Arab sanu urusan. Ta ieu diatur ye helanan ye tengetkeun. Wal inasu wal yakubiha awewe leuwih layak leuwih pantes ngurusan eta budak baik budak nu tamyiz karena budak leutik keneh atawa teu tamyiz karena edan kurang akal nu ngurusanana tetep pamajikanana ngan nu ngabiayaan adalah salakina eta berat teh hirup kitu berat salaki ge ngabiayaan we asa deung-deungeun padahal anaknya kan anaknya tapi asa deung-deungeun we embungeun teh si salaki teh ngabiayaan anak ngabiayaan pengurusan kusadu meh geus teu ngahiji jeung pamajikanana padahal mah pan anak mah teu bisa dikumbah lantaran darahnya sakali anak tetep bae anak kuari anak di akhirat moal henteu neangan sasaha nya anu diteangan. Di urusan tadi urusan jaga di akhirat bakal diteangan mana abah kulai dedi abah ka mana ieu dek minta pertanggungjawaban baheula di pasantren henteu di sakola henteu dididik henteu aju emak ge henteu dibere nafkah abah Edi ka mana ieu abah Dedi teangan malaikat teh aya coba jangan gadi-gadi itu yauma yafirul mar'um min akhihi wa abihi wa ummihi. Lulumpatan di teangan ku bapak, ku emak, ku pamajikan. Di teangan ku anak dek dipenta pertanggungjawaban anak. Lumpat ka masrik bol. Seuneu. Lumpat deui ka kidul seuneu. Lumpat deui ka wetan seuneu. Lumpat deui ka kaler seuneu. Wah, mana ting poharana beureun jelema lulumpatan embung dipenta pertanggungan jawab. Sangkilang kumaha lulumpatan ge jaka dieu seuneu ka ditu seuneu ujung-ujung nama kapang. Wah, ieu Abah Dedi. Waduh. Ka ditu sia, ka ditu bah. Kula mung ka neraka minta pertanggungjawaban ieu lantaran kula teu nyaho salat lantaran ku Abah teu diurus kula. Kula mendek sakitu bae embung ka neraka dek nemblehkeun ka Abah. Bongan Abah baheula teu ngurusan kula. Dalam urang boga pikiran kadinya moal datang ka henteu ngurusan. Ieu pan urang nu mantap embung ngurusan teh padahal mah ulah keur aya na ge teu hayang asal lain-lainna deui padahal anak sorangan.
Masya Allah. Nah, ya. Jadi urusan mah tetep bae awewe saha atuh urusan anak. Waulahuna umun pangutamaana di antara awewe indungna. Nu pangutama urusan eta budak indungna eta budak. Indungna eta budak mun bener-bener bakal ngurusan kahiji nomor kaduna teu ka mamana sakitu baheula tah tanggung jawab penuh terhadap anak teu meunang dikanu sejenkeun kudu nyana nu ngurusan sebab anaknya. Lamun dikanu sejenkeun eta kudu musyawarah heula jeung salakina. Nyokot mah nyokot ngan diuruskeun ka batur pan eta ngaranna tambah tali tambah daun. Sebab nu ngurusan anakna nu ngabiayaan ge eta salakina engke nu ngurusan ngabiayaan anu ngurusannya na ge salakina kene di agama tetep kudu musyawarah heula. Mun lain emakna nu ngurusan bebeja heula ka salakina. Tapi di negara demokrasi mah pan lain kitu ribut perebut anak sidang ka meja hijau nguruskeun ribut urusan anak. Komo di Kristen mah di Kristen mah lamun ranan gitu ngaranna apa bisa kebeneran ieu boga perusahaan eta antara hiji jeung dua milih anak lepas perusahaan atau milih perusahaan lepas anak di atas segel eta Kristen mah kos kitu. Pisah boga toko misal gede swalayan. Nah, anak saya nundek ngurusan anak saya. Siap. Indungna ngurusan anak lepaskeun swalayan. Ada urusan kula mah kain swalayan bae nglepaskeun anak. Jadi pilih antara hiji jeung dua eta Kristen da kos kitu. Di Islam lain kitu rapi, di Islam tetep bae ari napakahna mangalir ti suami. Lamun henteu dibere napakah awas tanggung jawab di akhirat. Pengurusan budakna ngising teh apa ngaampokan teh nyusuan teh mandian teh ieu adalah urusan indungna rapi geus ke salakina ngiriman unggal bulan kadinya pamajikanana atuh terus ngurusan kedatang deui kadinya paling anjang we gitu susugan. Eta selama pamajikan anak bener-bener ngurusan ke anak masalah menang be 5 bulan 6 bulan pan sedona geus masang deui lipen geus kandel deui LDL na geus anyar deui waduh luar biasa jadi beger deui atuh jang ora keneh tah ieu pan ngurusan anak teh terbengkalai ieu teh ieu lamun nyana beger deui boga kabogoh deui kamari kapan kawin teh jeung tatanggana ieu urang cikupat eta jeung urang pasar kemis kuari mah boga bebene urang bojong pan anak terbengkalai eta anak lamun nyana keur ngobrol keur bobogohan ngaranna garangna ieu itu ge duda deui sarua nah kuari anak ceurik bae lain diais disusuan dibekem punyana gandeng sia ngeganggu emak bae bisa-bisa 2 kali 3 kali modar tuh budak. Jadi salila budak teh diurusan bener-bener diurusan kemudian nyanana teu ka mamana ngurusan budak bae teu ka pabrik teu ka mana silakeun indungna tapi begitu manehanana kawin deui ieu ulah dibikeun ka indung geus kawin deui lantaran nyana sibuk urusan salakina mal kaurus budak tah mantek gede hulu budak bakalna gede hulu teu kaurus sebab ngurusan bapana ge pan 2 huluna teu kaburu jadi 3 ngurusan hulu burung teu kaburu tah ieu ulah seuri sia tah ieu teh salilacan kawin si sarwiti silakeun urusan eta budak ketika geus kawin musyawarah deui jeung salakina. Sawarah.
aya naon dipanggil teu lain kula kamari ieu mah ngurusan anak teh lantaran can kawin ku ari mah geus kawin ngal sorangan kan ai anak batur mah kula anak sorangan ai salaki mah nyara lagi anak tere aya bejana ku ayeuna sakitu tah ieu mah neuk musyawarah deuk kumaha ngurusan budak oh kadea kan bawa ku salakina uruskeun ka batur atawa dimusyawarahkeun mun teu ngurusan indungna na ye summa ummahatun yudlina bi inasin lamun geus teu bisa ngurusan tasih makna ka eta anak hiji lantaran kurang agama atawa teu ngurusan teh lantaran ditinggal-tinggalkeun bae ka pabrik komo ka luar negeri atawa teu ngurusan teh lantaran kawin deui sibuk urusan salaki wari pindah pengurusan anak dengan musyawarah ummahatun ka mana teh berarti makolot yudlina diinasid terus baik ulah kapisah kusasa mana eta budak boga emak tah eta nu ngurusan mun urung eta teu ngurusan mana emak saha uyut mun uyut na teu bisa ngurusan mana emak bau mun bau na teu bisa ngurusan mana emak eta teh yudli nabi inasin ai di kitab mah eta hararese ta yudli nabi inasin kudu disurahkeun kos kitu ta yudli nabi inasin teh ngajurus ti jihad emak bae pan aya kieu pamajikan boga emak boga abah boga bapak tah ieu pamajikan ieu mana ieu bapakna panti mana boga emak panti bapak ti bapak aja boga emak tah ulah ti jihad bapak ngurusan teh ulah dibikeun ka makolot ti jihad bapak tapi makolot ti jihad emak pan ieu mah ieu mana emak ieu mah mana bapana emak kuari mah heuheuan balik sia kerok eta kitu ya keur carita yudlina ai santri mah di kitabnya didoloskan aya yudlina bi inasin kumaha cakos kitu tah jadi nu ngajurus makna mana emak mana mak kitu eta mah dan ngurusan eta kurang sebab kapisah ku bapak lain deui karakter kapisah ku bapak lain deui karakter tapi lamun ngajurus mana eta leuleuy beda awewe mah ka anak teh nyaah bae ka anak teh deudeuh bae nu mantap kuari mah kaget di akhir zaman mah lamun aya emak miceun anak kaget biasana sanajan anak haram anak zina anak jadah ka anak mah deudeuh bae tapi di tahun 2000 ka dieu eueuh ka deudeuh loba nu miceun anak di Sanghyang dipiceun di hareupeun lawang di Cikupa di hareupeun lawang di Pasar Kemis dipiceun ka Ranca Pondok geus loba bae pokona eta teh kuari mah awewe teh dipiceun ka nyaah kanu jadi anak teu inget pagaweannya na baheula mah sanajan anak haram sanajan anak zina tetep deudeuh jeung nyaah teh aya dicabut di akhir zaman mah dipiceun bae aya nu dicacak anak teh aya nu dicekek anak teh aya nu dipiceun ka walungan anak teh dipiceun ka sawah dipiceun ka pasar aya nu diantepkeun bae di rumah sakit bodoh teuing teu nyaah berarti kan ka anak ieu lah di akhir zaman nanti tetep sakitunya ahna indung kanu jadi anak tetep baik musyawarahkeun urusan pengurusan lantaran ieu mah lain kucing tapi kan ieu mah manusia apa pengurusanana hiji urusan dahar nginum jeung pakena nomor kedua urusan ngalempangkeun pikiranana didikan tarbiyahna ieu engke ieu keuna pisaeun maca Quran keuna nyahoan ka hukum Islam keuna pinter dina beragama na pan eta nu kudu ngadidik awalan indung nah ieu
wal inasu al yakubiha mun indungna ieu geus teu bisa maka engke indah kuari ka mana emak berarti emak kolot geus wa aulahunna ummun pang utama nama mana nurusan summa ummahatun yudlina bi inazin ngan kayu qaddamu aqrabuhunna lakeun nupang handap-handapna nupang deket-deket mimiti makna eta budak dengan biaya salaki sing ade mun mana geus teu mampueun lantaran geus teu kepercaya mana emak tetep biaya ti salakina kena ti bapana eta budak mana emak nage geus teu bisaeun na ieu kakara ka mana emak berarti cek ngomong urang nama mimiti mana teu mampu makolotna geus mbungen keneh ngurus lantaran teu kasiwer adalah uyutna teu kasiwer adalah baona teu kasiwer beuki eueuh sebenarnya ngan ngomong doang teu beuki ka ditu geus cari tulang sebenarnya mah ngan carita ngomong teh kos kitu yuqaddamu aqrabuna ulah kieu ye aya makolotna aya uyutna aya baona panjang umur ya baona ye panjang umur 150 tahun meureun ya umurna ye aya makolot aya uyut aya baona eta teh ulah dibikeun ka bao atawa ka oyot tapi ka makolot heula nini heula kakara ulah ka uyut atau ulah ka bao na ieu karaknan kitu ngaranna uyut heula salila aya keneh akroban uyut batan bao wal jadid wallahu a'lam.